Geura hudang. Urang nyokot gaji ka desa. Geus nungguan batur mah geus ragem. Urang ka desa teh euy nyokot duit euy. Mumpung jelema tuh ragem sekalian urang. Ka desa. Oh. Keur nungguan maneh di tadi. Tong kuliatan wae maneh. Hudang. Paling ketara sampai aing lamun molor wae sia. Nah, aing diajak ka ditu ka dieu teh sia. Hese sia bangunna teh teu pararuguh ieu. Dititah diajak ka ditu ka dieu ku kolot teh hese. Naon nama? Hayo, tuturkeun aing. Nyong. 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 Ma. Ayo urang ka desa teh. Salah eta mah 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 kitu kolot. Astagfirullahaladzim, heueuh we nya. Coba aing lamun eta era aing ka desa mah make nu kieu, dipecat aing jadi hansipna bangunna. Alhamdulillah, adena maneh nya ngabejaan. Ya kudu kumaha atuh? Ganti deui atuh. Ya atuh ganti aing nya. Astagfirullahaladzim. Kolot teh untung bejaan aing.